Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum merdih masyarakat sangkan tengah lakonan mangpirang kagiatan anu bisa mucung hulkeun musibah kawas nuaran tatangkalan ngadegen imah di lelewak anu bahaya turta micen runtah kana saluran pamicenan cai. Cek UU pangnakitu panarajang musibah bakal karandapan ku masyarakat rea lain ukur oknum anu ngarempak aturan. Nalika diwawancara satu tas kegiatan temu pimpinan ke aspirasi masyarakat atau TEPAS di lelewak Gasibu Kota Bandung, Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum netelaken, minangka tarekah pikenjing lar musibah, pamarentah provinsi ngokolaken mangpirang tarekah kalawan maksimal, ngaliwatan koordinasi jeung sababaraha instansi kawas BPBD, tagana dina sosial, serta sawatara organisasi lingkungan salasai jinawanadri. Dirina miharep masyarakat leuwih waspada nyang hareupan musibah sarta dipahi ngalakonan mangpirang kagiatan anu dierong bakal ngunyangkeun musibah kawas nuaran tatangkalan sagawayah ngadegkeun imah di lelewak anu bahaya tapi kami cenruntah kana saluran pamiceunan cai. Dan sebenarnya itu sudah disampaikan oleh pemerintah sebelumnya, oleh organisasi-organisasi lain, dan kami yakin masyarakat juga sudah paham tentang hal-hal semacam itu. Tinggal kesadaran bagi masyarakat untuk menaati apa yang diharuskan oleh pemerintah dan juga oleh kita semua. Karena kalau sudah terjadi bencana, bukan hanya mereka yang membuat kejadian bencana penyebabnya sendiri yang kena, tetapi semua orang akan kena. Masih cek UU, kejadian musibah di Jawa Barat leuwih rea karandapan batan di Provinsi Sejena. Kukituna kasayagaan lebang nyang hareupan musibah kudu dikokolakeun kalawan maksimal. Aripikeun kawasan Bandung Utara atau KBU, pamarentah Provinsi Jawa Barat bakal memenah deui sajumlahing bangunan anu ngadeg di eta lelewek. Sarta melakeun 25 juta tatangkalan di sabudeureun KBU. Eta hal teh disorang minangka salah seji tarekah keur nyinglar musibah caah anu nguniang alatan bulistir nalahan di sabudeureun KBU. Budi Hartati, Bandung TV.